Anjir. Lemur teh sepi kieu aya. Yuk, hujan muruh meuy deh. Wah, ieu euy. Anjir. Jeung capek aduh. Reuna di dah. Aduh. Ieu lemur sepi kieu. Yang penting mah Neng Wiwin gitu. Kamari kusuling teu mampu. Kupisi oge teu nyangut. Kumaha cara nanya? Tapi ieu ku tarompet warisan abah urang. Mau oge mija tuh tong boro mau. Singa ngengklak. Wah, barong saya pemuda komedi awewe. Alah, iya. Anu urang pucakan heula. Aduh, poho, mantra mang atuh. Jinggo banget ji. Haji bener euy. Bener anjir. Bener pisan nih anjir. Aing mah ngaganggu wae. Keur naon atuh di dinya? Keur naon keur debus. Pupu keur narompet tuh. Ieu mah ieu keganggu pisan. Naon atuh? Ned, apa teh warung anu di dinya anu di Kulon? Warung mana? Eta warung anu deket lapang poli. Oh, warung Bija. Di selain nu Bija, ieu nama di ieu ku anakna serana sia. Anakna? Heeh. Wah. Bener. Ih, bener. Urang oge basa teu ngopi, betah. Tapi tetap pendirian urang mah kan Neng Wiwin. Wiwin mana ieu teh? Teu apa Neng Wiwin? Eta piraku putrina Ibu Lilis teu apa? Mending ge anu di warung di dinya. Bahenol. Geus tong mikiran si Wiwin, mending ge urang ngopi we ka warung yuk. Ayo dong. Ayo. Anjing gamri si ceper ya. Urang tembak yuk. Yuk. Galak. Aduh, nineng pisan. Meri kesayangan dilepaskeun. Aduh, meri teuing ka mana gara-gara rancek goblok. Sidik meri lingas. Ieu teh meri warisan ti aki urang. Kumaha lamun urang engke jaga ditanya di akhirat ku si aki. Meri ka mana? Gademol kemana kamu teh? Meri ajaib aku. Aduh, aing dasar lancek edan meri dilepaskeun deh.
meri kemana? Aduh, Wah, yang di teteangan sih di dapur. Naon kenal lah main dia tuh ngutruk gede-gedenya teh sama ciga inung tere. urang teh nyeuneng kumeri leungit ayeuna teu kapanggih wae. Lain kitu teu hayang nyaho nu penting meri kudu kapanggih. Heueuh pan aing keur barang siar sarua atuh. Kamari panyawa sorangan sapa poe jeung aing sia neangan atuh. Heueuh da atuh kumaha ieu meri warisan ti kolot urang. Sia berarti lebih berharga meri daripada jeung lanceuk sia mah. Berharga kena meri aing nyaan nih kena meri pada lanceuk. Nah iya ya. Adi durhaka sebutna teh. Sia mah nineng kamari ka lanceuk mereka nu ngurus sia tapi ka ayeuna gede leutik gede campur leutik gitu. Da sia mah gede-gede. Naon maksudna? Punya sorangan itu meri warisan ti kolot urang. Leuwih kena berharga meri tibatan lanceuk urang mah. Gitu. Ya, kieu we nama. Serek angeus-angeusan jeung aing jadi dulur gitu. Manya gara-gara meri serek bedang jeung aing. Pokona mah aing kudu kapanggih ta meri. Ye, dengekeun ieu kurung alus heueuh. Cek aing mah leuwih pantes maneh cok da dinya. Tah, kieu mending ge maneh mah tah. Pantes kene maneh di jero daripada meri mah sia teh. Aduh. Naon maksudna ka aing yang ka meri? Nya. Bukan maneh ge jadi meri. Nya embung na aing ngalain meri. Nah, atuh mah neangan meri aing teu diteangan teu dipikanya asa teh. Dek jadi naon? Udah eta mah tuh beda deui meri berharga. Meri berharga, loba meri mah neangan we ka Mang Didin atuh sia teh. Bisi teh apal eta endogna teh emas meri teh. Sia mah geus lieur. Ieu kumaha enak tuh urang kudu neangan kumaha teh? Neangan pokona kudu kapanggih eta apal nanaon. Aing mah kamari ge sapopoe neangan. Ya geus terus eta rek neangan ka mana ayeuna? Urang mah rek neangan ka kaler ka itu. Lanjut batuh. Iya warga blok adi teh meri-meri kitu patut hiji-hijina nog mas lain meri aya nog mas iya warga Tah ieu Ned warungna teh apa imah warung Biijah atuh lain garanya urang gorohan seng kopi Kopi naon? biasa Pasti kopi susunya. ya Ned ini naon kana beungeut aing teh itu meuli susu kok Ya tuh mangga uang ieu kan uang buatkeun ya. Aya apa deh kopi naon? Bade kopi susu atau napi kopi udang? Kopi susu. Itu Ini resep kopi susunya sami sareng eta. Di mana tuh? Resep susunya. Nyatunya tuh bikin kenalannya. Mana? Kelanya Bener nih euy. Eta bodina. Aduh, sugan mah gitar Spanyol we atuh. Si Geblay. Wah, anjing. Tapi kira-kirana daekeun aja kuring mah. kumaha urangna kira-kira mana boga duit teu Gampang masalah duit mah atuh. kitu mah kayak deui we lah gampang soalnya eta mah Benernya ini. nu penting mah duit heula kumpulkeun hei ngomongkeun urang ya Tet aduh jeung ka dieu Tet urang mah sorangan we dah kenaon ieu curiga ieu euy kopi atuh teh bukan naon aya di warung mah apa urang ge kadek ge haja mah teh WNT aing mah bersaing atuh ieu naon si Junet mana caritana mah sia teh neneangan si Wiwin Win ngan kuing teh dibawa ka dieu geus lah ulang ka dieu wah gitu lain teh urang aya carita geus naon mangihan meri anu si Ceper urang teh geus beunang dilepaskeun da weuh buruhan keur naon jadi buruhan mah da capek Oh bener mana. taruh blog sia mah
buruhan wae naon teh atuh nya beunangkeun heula atuh aing geus 2 poe neangan meri eta teh. Nah, teu lage meuli kopi teh di Bang Mayarkeun aing ah. Tapi duit mungku saria mah tak mariski nih rupa teh. Hese ngorongno jeung sia mah. Ai sia ka mana? Ah, ngai hoream ngobrol jeung jelema miskin teh lah. Aduh nya. Iya. Sia. Gitu sih tuh enggak? Oh, tuh. Aduh, si eta mah rada. Apa piring? Babaturanna si eta. Aduh, urang. Bener wae si eta mah. Ah, susu lagi saya Seep. Lagi kopi hideung. Aduh, Din. Nah, susu beaknya. Digorogotan kunaon eta? Iya, Bang Sate sanes susu eta, susu sek. Oh. Susu set. Lagi kopi hideung ah, Wios. Ah, mau kopi mah? Banyak tuh yang Ya. saya mau mah. Apa enggak? Ya mangga. Ah, rupa-rupa ya ama. Ayo tos aya tuh susu naon deui nya ih. Duh, aing mah di tatoan teh dalam masyarakat teh ieu anjing. Sampah? Tuh, Tuh nyata masyarakat aya naon mah. Bos. goblok anjing. Padahal teh mah ping beneran. Tato teh. Tuh era beneran. Era orang mah. Tuh kumaha teh. Ieu ning udud hayang udud ge hese. Untung Ah, siapa ngelakuin aing wae. erakeun kumaha, Bos? Ye. Tong ngelakuin aing atuh mana teh geus seubeuh di urang teh atuh. Geus sebel da anggar ning hayang Tato we rimil, udut kuntung. Bos kumaha geus kieu? Kumaha naon ieu maneh? Ayo barudak hayang udud harese kumaha o pemasukan? Ah, anjing. Siapa hidup tatawan we hungkul. Sangkana anu liwat we, pajak anu liwat mah. Tah, mending gitu majeg euy. Keur teu boga duit kieu mah. Bingung, Bos, geus kieu. Nah, makan yang baringung. Tuh, pajak tuh. Tuh, tah, pajak tah. Tah. Punten ah, meninggal meri abdi. Meri-meri naon sia ieu? Abdi di kamari ah neangan meri ah. Bukan duit sia tuh. Bubur ah duit ah. Abdi mah rakyat ah. Ama pan sidik bangsat. Naon ngomong teh? Kumaha wae ha? Lain ah, abdi teh di kamari neangan meri. Boga duit itu. Jeung arah reungap kieu ah bau kelek. Boga duit teh mana? Aya we sakedik mah ah. Cukut cing cukut. Nya teh tong didengkek atuh eungap ah. Sebut teh sabaraha? Kenan atuh urang ngodoklanna saku. Cela tuh ah. Aduh, meni areungap kieu ah. Sok atuh dieu kan dibuat tikehet. Ah, hiji, Naon sakieu atuh? 2 kilo 20.000 ah teh kabehna teh. 20 teh mana? 20.000 kehet. Oh hilap ah, tadi ku abi tos dijajankeun ah. Kumaha teh goblok? Nyapan naik nya duit saeutik goblok. Goblok. Tah budak, kana urang sakieu duit teh anjing. Kopi jeung udud lah. Oh, sakieu bangikeun. Sok bangikeun. Oke lumayan barudak urang aya jangan rokok meureunna teh. Bos. Awe bos. Entong awe mah tuh. Mana awe? Sama aneh. Kemana we? Ini kepo lain urusan anjeun. Emangna abdi teh badak anjeun. Waduh, pola we teh ha. Tatonya ringkil. Goblok juga. Ini teh ngaca jeung beungeut bos teh. Itu aing. Geus ka leuweung, geus ka imah, geus ka kebon. Ah. Wah, lieur ya. Penongkrongan biasana masih Juner, dia biasana teh euy. Naon we saya tangsa sekali jadikeun euy. Kudu kasaha deui urang minta bantuan ya, kieu carana mah ya. Warga rame kieu itu pernah naon ari, santai ibu-ibu teh naon euy. Lecet gitu. Suka mah bancet we.
aing teh. Sisek ngarewas wae naon teh atuh. Maka jeung ngahulang atuh mikiran naon. Aing melieur aing ku adi aing ku neangan wae meri teh aing teh. Meri. Oh, nah. Kieu. Kieu we kumaha carana ieu? Urang minta tulung ke ente. Geus rek neangan di naon atuh. Lain neangan naon kieu. Urang neangan meri. Bisa teh ente minta bantuan urang ieu ka ente ieu. Naon sih muka kaceurik atuh? Seri. Oh. Naon kumaha? Aing mah kamari ge kita neangan cangcut teu duitan, ayeuna meri. Kamari teh aing panggil jeung si Ceper. Sarua di neangan meri. Heuh, pan lain teh bari si Ceper, lain meri urang kitu man. Ieu, masalah cangcut kamari pan urang eta mah geus teu sadar teh ya urang mah. Ieu mah nyaan, malahan mah si Ceper teh pika nuntut ka urang. Lamun saneuna eta meri teh kapanggih, bisa-bisa urang cerai gitu, cerai dari persaudaraan jeung si Ceper teh kitu man. Ieu, urat. Heuh, matakeun cek urang ge. Tulunganlah atuh kumaha carana. Wah, aing diburuhan lamun saneuna eta meri beunang ku ente. Aya, ieu mah serius aing mah bohong. Wah, buruhan-buruhan. Kamari ge dina cangcut mah eueuh. Heuh, da beda deui atuh ieu mah meri. Saya disoro jeung cangcut beungeut cia jiga cangcut kitu. Liur ting. Rek moal atuh. Ke DP-an heula atuh naon kudu make DP. Sia mah bohong beungeut jiga duit 2000-an. Tah, cobaan lah tah. Aduh, cobaan ieu. Naon kurang embung. Hah? Terbaik. Kagok atuh. Berarti enak atur strategi jeung urang manehnya. Si Ceper mah tadi ka kampung itu nu sabelah. Terus orang ayeuna kudu nangan ka mana? Nah, ente mah kieu. Urang kan tadi geus dihanap Kebon Awi ngan cuman can kaaprak kabeh aing da keburu ripuh. Nah, sugana teh Kebon Awi aya keur ngaringkuk kitu pan poek mah katingali ku ente pan seukeut keneh panona atuh. Kamaro kamari kan awe ge masih keneh. Gitu. Nya. So, urang ka ditu kalmur. Oh, orang ka ditu. Ente ka dia gitu. Ah, eta. Nya. Anjir kabagian merang aing. Ayo. Haji. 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 Tak. Kamari teh. Ya. Aduh, Haji. Wah, Haji. Ada urang euy. Oh, aduh. Punten. Teteh, hayu atuh engko bade ka ditu teh ya? Hayu neng, soalnya tuh teteh nyandak jaket lainnya kedah sok mana? Teh enggal. Ya. Kalau lagi kelas atas, itu kan bade ka ditu teh ya? Nya atas tadi siapa? Lagi ku atas salah tapi mah nyandak. Mak, ke warung eta tutupkeun ya, Mak. Abi bade angkat heula. Jalan ke mana ini? Jalan ke ditu. Oh, ke cakep.